Aduh, ya euy, balik gawe mandi geus ah. Udud geus. Tinggal nyase ah. Oh no. Aduh, aya naon atuh nyi ieu. Salaki teh karek balik gawe, ieu karek mandi capek keur udud ngeunah. Aduh. Yeuh, ek miwarang nya, Bi. Heeh. Pangmeserkeun sote, tarasi, Heeh. bawang, Heeh. cengek. Aduh, era atuh softtek mah euy. Nah, moal juga wajib. Ah, era-era teuing. Aduh, aing pamajikan ya. Tah meuli softtek segala bawang cengek. Wah, era kitu aing. Anjing teh ieu teh sebagai lalaki teh aing teu gableg harga diri titah meuli softtek segala. Kumaha tuh ieu euy era meureun aing. Cengek. Bawang. Eta anjing softtek. Aing mah hayang ngadepo juga euweuh duit kumaha tuh nya itu euy. Aing mah teu boga duit ieu kumaha nya carana ieu euy. Cengek bawang softtek. Duh, aing si Joy teh euy. Kumaha nya euy? Ah bisi we solusina ieu euy. Bisa we meureun minta solusina urang ka manehna euy. Eh ka mana di Joy? Iya, aing aya-aya wae karek balik gawe tah meuli softtek anjing era harga diri aing di mana ieu? Ah mending kena digolangkeun we. Golangkeun kumaha maksudna ieu? Pake ngadepo eta duitna. Lah najis teuing aing bisi eleh. Keun bae eleh mah kumaha engke bisi we meunang ge mah. Aing mun eleh pamajikan aing galak siga malampir kehet. Kumaha tuh? Meunang moal. Meunang lah, keun bae lah pamajikan mah keun bae. Mun eleh aing kabayang ieu kehet. Oke kurang gantian mun meunang mah. Nya. Jadi gede kitu. Heeh, insyaallah. Heeh. Buat duitna heula nya. Ieu. Rek ka konter heula urang. Heeh, Eh, tungguan heula di dieu nih, tungguan. Ya, geus didepokeun kurang. Tinggal main. Bener ya 100.000 bisa jadi 1 juta. Bisa ke kumang ke we. Mau Sok, kemana? main atuh. Mudah-mudahan we teh 100 juta. Heeh. Oke, meunang heeh, nya. Meunang mah. Heeh. Sok kan itu. Nya sok nyasupkeun heula ieu. Sok gawat ieu aing titah meuli softtek anjing. Iya, tuh, iya. Tah, iya, iya, menang ya, menang, menang ya, menang ya, nambah ya. Sabar, menang 300 ya. Tah, geus we, sok atuh. Kela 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 kela. Ah, Dian ke kehet. heula. Kela menang 1 juta kela. Tenang, tenang. Tuh, tuh. Tah sabar eta. Tuh, menang deh tuh. Geus masuk ya, awas, Win. Heeh, maksud ya, sabar eta. Ya, 500. 100 yo. Tah, geus cokot we cokot. Kela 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 asupkeun aduh. Cokot. Ke heula. Lain Kela si ieu. nyarekan si lampir pamajikan Ah, aing. keun bae nyarekan ge lah ka mana ieu lain ka urang. Anjing. Ieu kuat Kan ya. latihan eta ge tim modal 100 jadi 400. Nah, Eh, sok lah. Ya, tuh. Ya, tuh, dia menang ya. Aduh, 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 anjing. Aduh, ya, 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 kumaha aduh. Aduh, ya, ya, aduh. ning eleh ya. Duh. Tuh, ah. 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 Ah, kumaha tuh ya? Anjing, sia. Aduh, aing mah eleh ya, Cek kumaha? aing cokot tadi. Ah, eleh kumaha tuh ya? Teu nyaho eta kumaha gantian ah. Mung ah. Mung ah, eta mah duit duit maneh. Eh heula. Duit duit mah eleh Kumaha ya. urusanana? Eleh ya. Huh, aing. Eleh ya kumaha tuh? Aduh, anjing pamajikan aing. Ah, eta mah urusan maneh ah. Ah, Urusan maneh ah eta mah. Ih, jelema teh ka mana euy? Ih, aing dititah teh meni lila-lila teuing, leleda pisan jelema teh euy. Ka mana deui nya? Aing kesel urang mah. Ah, aing yang harapan pamajikan aing. Beak aing diseuseun meuli sarekan euy. Tuh geuning jelema teh euy datang. Lila pisan. Gawat kira ah. Hampura nyi dia teh dipegat si Cahyo urang teh heueuh. Heeh, terus Ieu kumaha? di ditu tuh cenah duit 100 bisa jadi 500.000. Tah urang teh kagoda nyi dah hayang leuwih gede atuh da urang hayang udu duit 100.000 mah hayang kana naon cenah meuli softtek jeung era. Tah pas kitu eleh hampura nyi hampura hampura isuk digantian isuk. Geus Isuk digantian isuk. Anjay.